Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ikhwatu iman, ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda dan para pemudi yang sama-sama mengharapkan ridha serta pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji beserta syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Allah yang maha suci dan Allah yang maha tinggi, yang masih mengizinkan kita semua untuk berhimpun pada kesempatan pagi ini. Ucapan terima kasih, penghargaan yang setinggi-tingginya teriring doa jazakumullahu khairan saya sampaikan kepada ikhwatu iman sekalian, wabil khusus keluarga besar PC Persis Katapang yang telah berkenan mengundang saya pada kesempatan pagi hari ini. Ibu dan bapak yang saya muliakan, saya tadi sempat berbincang dengan ketua pimpinan cabang dan saya sampaikan memang Katapang ini salah satu pimpinan cabang yang unik, yang selalu memposisikan ustadznya dalam keadaan sulit dan rumit. Bagaimana tidak sulit dan rumit? Bagi saya, pengajaran paling baik itu adalah ketika jamaah dan ustadznya itu bisa bertatap muka dengan proper. Tapi hari ini luar biasa. Baru kali ini saya ngaji dari 8 arah penjuru angin gitu. Dan saya ini punya vertigo, jadi jujur saja pengajian macam begini tuh bikin saya pusing. Maka doakan saya sehat. Di luar itu saya selalu bahagia ngaji di Katapang. Bukan hanya karena jumlahnya banyak yang hadirnya, tapi saya lihat ibu-ibunya ini selalu mempercantik diri dengan warna kerudung yang berbeda-beda. Hari ini ada yang hitam, ada yang abu, ada yang biru ya. Di sebelah sana ada yang kuning gitu ya. Luar biasa, dan saya yakin ibu-ibu yang kira-kira kerudungnya tidak sama dengan yang lain itu pasti kerudungnya basah atau cicilannya belum beres. Ikhwatu iman yang saya muliakan, hari ini saya akan bicara tentang sesuatu hal yang cukup penting dalam kehidupan kita. Karena tadi disampaikan bahwa pengajian ini tidak hanya jadi pengajian yang dilaksanakan oleh pimpinan cabang, akan tetapi juga pengajian hari ini kita kaitkan dengan kesyukuran yang disampaikan atau diekspresikan oleh salah seorang dari anggota keluarga besar kita. Izinkan saya menyampaikan tentang pentingnya kita semua untuk menjaga keluarga kita. Dalam sejumlah kesempatan saya sering menyampaikan, saya adalah orang yang meyakini bangsa yang baldatun thayyibatun warabun ghafur itu hanya akan terwujud apabila dibangun di atas batu bata keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Jadi tidak mungkin rasanya bangsa ini bergerak menjadi bangsa yang lebih baik terkecuali keluarga-keluarganya berikhtiar menjadi keluarga yang baik. Saya berikan contoh betapa ta'lim semacam ini, dalam bahasa yang lain betapa ideologisasi yang kita lakukan di akar rumput termasuk di keluarga itu penting. Kita kasih contoh yang agak jauh. Kita mengenal di dunia ini ada sebuah negara yang pernah dikuasai oleh kelompok santri. Nama negara itu Afghanistan. Pernah dikuasai oleh kelompok politik santri namanya Taliban. Ketika Taliban berkuasa, maka seluruh perempuan di Afghanistan itu menutup auratnya dengan sempurna. Bahkan 90%
dari kaum perempuan yang ada di Afghanistan itu mereka mempergunakan cadar. Laki-lakinya semuanya menutup aurat dengan sempurna, dan lebih dari 90% warga Afghanistan ketika Taliban berkuasa, mereka pasti berjanggut panjang. Karena bagi Taliban, berjanggut itu bagian dari sunnah dan bagian dari identitas keislaman. Kita tahu selepas terjadinya pengeboman World Trade Center di New York, Amerika Serikat melakukan kegiatan peperangan di Timur Tengah. Dan salah satu kelompok yang kemudian mereka hancurkan adalah kelompok Taliban. Dan asal Bapak Ibu tahu, ketika Taliban itu jatuh, maka tiba-tiba saja kaum perempuannya menutup cadar, bahkan sebagian dari kaum perempuannya membuka auratnya. Bahkan di hari yang bersamaan ketika Taliban jatuh, bapak-bapaknya tiba-tiba memenuhi tukang cukur yang ada di wilayah Afghanistan, karena kemudian mereka mencukur janggutnya. Kenapa itu terjadi? Karena ternyata orang Afghanistan saat itu sebagian perempuannya menutup aurat, sebagian laki-lakinya memanjangkan janggut. Itu tidak ada keterkaitan dengan keyakinan mereka, akan tetapi hanya persoalan ketakutan mereka akan hukum yang dilaksanakan. Maka saya sering menyampaikan, kalau taklim-taklim semacam ini dihentikan, keluarga-keluarga kita tidak dikokohkan, maka bukan tidak mungkin pada suatu saat kepribadian-kepribadian kita yang diajarkan oleh para masyaikh dan muasis Jamiah Persatuan Islam itu lambat laun hilang karena ideologisasinya dihentikan. Pada bagian yang kedua, saya ingin menyampaikan, Jamiah ini akan kuat, bangsa ini akan kuat apabila keluarganya kuat. Sayangnya kuatnya keluarga kita itu tidak ditopang oleh tarbiyah terkait dengan persoalan-persoalan kekeluargaan. Saya kasih contoh, dan saya sering nanya, berapa banyak sih di antara kita yang sebelum nikah itu menghadiri seminar pranikah? Berapa banyak di antara kita yang sudah menikah tahu fungsi kita sebagai ayah dan ibu? Berapa banyak di antara kita yang ngerti ilmu parenting, ilmu tentang pengasuhan anak? Saya pernah bertanya di sebuah pengajian, cobi Bapak Ibu ngacung saha anu sateu acan nikah sekolah pranikah heula. Eta teh ampir teu aya nu ngacung, di PC sanes mah kitu. Duka dikatakan. Coba acungkan tangan. Siapa yang sebelum nikah ikut seminar pranikah atau sekolah pranikah? Ngiringan teu? Nuka dua. Siapa di tempat ini yang sebelum menikah ibu dan bapak membaca satu saja kitab tentang pernikahan? Ngaos kitab teu? Pertanyaan saya, Bapak Ibu tengiring seminar pranikah, tengiring sekolah pranikah, tengiring pesantren munakahat, temaca kitab nikah, maka yang ingin saya tanyakan adalah, selama ini keluarga kita dibimbing oleh apa? Saya sering secara berkelakar ngobrol semacam ini. Orang Persis itu kalau ngobrolin tentang sholat, dari mulai takbir sampai salam apik, diimetan. Naon dalil takbiratul ihram, kumaha carana salam, beres salam kaci teu ngusap wajah atanapi henteu, tarapti apik. Padahal sholat itu paling lama sholat tarawih, sholat tahajud, yang secara umum di lingkungan kita jarang anu langkung 3 jam setengah. Sok taraweh di Katapang, di Kawitan tabu 7:30 tarawehna ye. Rengse tabu sabaraha? Tabu sabaraha? Tabu 8. Lamun ustadna
imam nate ketua PC. Margi hoyong memberikan teladan, taraweh nanti 7:30 beres tabu salapan. Patarosan simkuring, upami ketua PC diulem deui janten imam di masjid eta, rengsek pa ketua PC majam salapan, nusanes matabuh dalapan patarosan simkuring, waler sing jujur. Bade sumping deui moal. Di antara 1000 jamaah anu nyebat sumping ngan ukur anu pengkeureun ketua PC. Kitu ge peda soak. Oh, pan DKM nah. Coba untuk sholat kita itu teliti banget, padahal sholat cuma 1 jam. Untuk haji komo persistri hampir tiap tahun ngayakeun manasik. Berbagai tempat manasik didatangi. Kamari di Lembang, kapungkur mah osok di lapangan Batu Nunggal Indah. Beh ditu nama pernah dilaksanakan di Banjaran. Padahal kegiatan haji itu hanya dari tanggal 8 beres tanggal 12 atau 13, hanya 4 atau 5 hari. Tapi kita seriusnya luar biasa. Dugikeun ka aya bidgarna, bidgar haji dan umroh. Tapi untuk persoalan membangun keluarga, yang berkeluarga itu adalah ibadah terpanjang sepanjang hayat kita, karena diawali selesai kita membacakan akad nikah sampai husnul khatimah tiba, banyak di antara jamaah kita yang kurang mempersiapkan diri dalam belajar terkait dengan bagaimana caranya kita membangun keluarga. Maka hari ini dalam durasi yang relatif singkat, saya ingin menyampaikan poin-poin penting. Pertama, nikah itu diawali dengan akad nikah, dan akad nikah dalam konstruksi Quran itu bukan persoalan yang sederhana. Akad nikah teh disebat misakon golidho. Dina Quran misakon golidho, mangga engke dicek, minimal diulangnya 3 kali. 1, ketika Allah membuat akad dengan ulul azmi. 2, ketika Allah membuat akad dengan Bani Israel. Dan yang ketiga, ketika seorang laki-laki berhadapan dengan bapak mertuanya membacakan akad nikah. Artinya apa? Akad nikah itu sederajat dengan perjanjian antara Allah dengan nabinya. Matakna lamun akad nikah tong heureuy. Saya suka ngeritik sama KUA anu pas bade nikah heureuyan. Punten dupi calon teh leres nu ieu. Nah naonna nanya nu kitu. Makanya mohon maaf ya, saking berhati-hatinya mertua saya, Ustadz Emon Sastra Negara Allahu Yarham, ketika menikahkan saya dengan putrinya yang bungsu, Umi Lela Saada, itu petugas KUA itu tidak dihadirkan di meja, di juru. Simkuring ditikahkan kupun bapak, ku bapak mertua, dihadiran ku Ustadz Sidik Amin Allahu Yarham, rengsek Ustadz Sidik khutbah nikah, simkuring nikah, beres gitu, beres. Saatos gitu, simkuring calik dipayun petugas kawana sumping anu ukur kieu, punten mangga ditawis, beres ditawis, beres. Tapi ingat, ini bukan hukum. Petugas KUA boleh hadir. Maka saya minta kalau nikah itu coba serius dan harus ngerti mana yang penting dan mana yang tidak penting. Budak erek nikah sekali sepanjang hayat, lalu kemudian dia akan beribadah, ibadah terpanjang sepanjang hayat, tidak pernah ikut seminar pranikah, tidak pernah ikut sekolah pranikah, teu diberean buku tentang nikah. Tapi nalika ngalaksanakeun akad nikah, khutbah nikah di batasan 15 menit.
Ari dangdutan ti jam 11 parat tepikeun ka jam 2. Pertanyaan saya, ari teh rek nikah atau rek konser dangdut? Ini penting buat saya sampaikan. Saya sering menyampaikan, saya itu selalu menolak dua hal. Satu, kalau saya diminta khutbah Jum'ah, lalu kemudian di meja saya ada tulisan khutbah Jum'ah 15 menit harus selesai. Saya selalu demonstratif, tulisan eta ditinggalikan di payunan jamaah dina waktu khutbah Jum'ah, dan saya katakan, siapapun yang menulis ini, bagi saya adabnya harus diperbaiki. Urang dipasihan waktos ku Allah 7 kali 24 jam. Piraku khutbah nikah, khutbah Jum'ah anu saminggu sakali ngan ukur 15 menit. Padahal khutbah Jum'ah itu fungsinya adalah untuk membangun soliditas ummah. Maka saya selalu minta, lamun urang nuju khutbah Jumat, saran saya jangan membahas persoalan fikih yang kira-kira menimbulkan pertanyaan. Fikih mah diajarkeunana secara tadaruj. Diawali dari mulai bab toharoh, diakhiri dengan bab jihad fisabilillah, saminggu 2 kali, saminggu sakali, bertahap dan harus dialogis. Jumatan mah ngobrolkeun Gaza, Jumatan mah ngobrolkeun bangsa, Jumatan mah ngobrolkeun tentang kepentingan ummah yang lebih luas, agar kemudian kita bangkit menjadi umat yang bisa memberikan kemaslahatan pada semesta raya. Jadi kalau Bapak Ibu pernah melaksanakan khutbah Jum'ah di Turki, di Palestina, di perbatasan Rafah, Mesir dan Gaza, maka Bapak Ibu akan masuk masjid, kalau khutbah Jum'ah mereka bicara dengan berapi-api, mirip dengan demonstrasi. Jadi teu aya jamaah lagi anu tunduh. Di urang mah saking geus jadi rukun tunduh teh keur demo we masih bisa nunutan. Takbir, Allahu Akbar. Susah. Nah, ikhwatu iman yang saya muliakan, beri ruang agar anak kita itu dibekali. Berikutnya beres akad nikah, yang laki-laki dan perempuan dapat SK dari Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Tugas pokok bapak-bapak adalah memastikan dirinya, keluarganya dan keturunannya masuk surga secara berjamaah. Jadi ingat, tugas fungsi bapak yang paling pokok itu bukan ngasih nafkah. Ieu mah sok asa bangga. Aya ibu-ibu ngobrol kieu, Ustad, abdi mah gaduh caroge teh eta mah caroge idaman. Kunaon kitu cek? Da cenah pun lancek mah naon wae kabutuhan simkuring ditedunan. Naon wae kahoyong pun anak ditedunan. Lalu saya tanya, murang kali pamegetna seberiji ece teh? 2 Ustad. Sok dibawa ku bapana ka masjid. Tara. Ngapain coba? Tugas bapak dan saya itu memastikan diri kita, pasangan hidup kita masuk surga secara berjamaah. Oleh karena itu sebetulnya di pengajian itu yang harus lebih banyak datang itu bapak-bapak. Ieu mah di sadayana PC nu seueur ngaos teh ibu. Cik hoyong naros ari ieu teh rana unggul lain. Sami ieu ge kritik simkuring ka pimpinan-pimpinan cabang Persis, pimpinan-pimpinan daerah Persis, kunaon di PD-PD, di PC-PC seluruh Indonesia, anggota Persistri leuwih seueur tinimang anggota Persis. Jadi simpulannya teh buah-buah, urang mah paronok umur, Pak. Ini jadi problem. Dan tidak hanya itu, kalau saya ngisi seminar parenting dari satu sekolah ke sekolah yang lain, baik itu sekolah yang ada di Jamiah Persis maupun sekolah di luar Jamiah Persis, faktanya adalah yang paling banyak hadir mengikuti seminar parenting, seminar pengasuhan anak adalah ibu-ibu. Makanya pernah suatu saat
Ketika awal-awal saya itu sempat agak dibaedan ku ibu-ibu. Kenapa? Karena di setiap grup anak saya bersekolah, yang ikut grup orang tua murid itu bukan istri saya, tapi saya. Sok ngobrol ke, nah cenah aya bapak-bapak di grup teh. Panema grup ibu-ibu. Saya tanya, itu grup orang tua murid atau grup ibu-ibu? Sampai ada yang nanya sama saya, Pak, kenapa bapak mah ikut grup? Jawaban saya, surga dan neraka anak saya yang tanggung. Saya yang harus tanggung jawab. Cek bapak-bapak teh ya Ustaz, kumaha da abdi mah telebet grup? Atuh minimal kudu apal isi grup. Ima boga budak kan ukur 2, Pak murang kali teh ayeuna kelas sabaraha? SMA san. Dari kieu SMA. Oh. IPA, IPS, bahasa. Naon eta teh? Jurusan, Pak. Ada cara mah. Pun anak mau upami sakola mah jurusan nama daya kolot Banyaran. Eta kudu eureun jadi bapak. Eta mah jalu. Jalu mangan saukur boga anak. Salaki ngurus pamajikan, bapak ngurus budak. Ini penting buat saya sampaikan. Kumaha budak reka masjid lamun urang tara? Kumaha budak boga kawani lamun teu dicontohkeun ku urang? Sama juga, gimana anak-anak kita punya sikap pulas asih kalau tidak ditampakkan oleh ibunya masing-masing? Kita butuh keteladanan. Puntennya tong sensi sim kuring nyebat pulas asih. Dadina kalimat eta mah teu bisa diganti ku al ihsan. Ini ya. Sok Pak. Ikhwatu iman yang saya muliakan. Gimana caranya kita menjauhkan anak-anak kita, pasangan hidup kita dari api neraka? Caranya menurut Ustadz Dedeng Allahu yarham, beliau menyebutkan 3 cara. 1 tarbiyah, 2 taklim, 3 takdim. Kenapa 3 hal ini harus dilakukan? Agar anak kita tidak jadi aduwun, tidak jadi musuh. Apanan dina Quran teh dina 6.230 genep ayat, apanan murang kalih teh 4 predikatna teh. Bapak Ibu tangtos uninga, anu kahiji fitnatun, budak teh ujian. Fitnah itu khairun wa syarrun. Jangan dikira ujian itu hanya yang bersifat buruk, tapi yang bersifat baik juga ujian. Saya kasih contoh. Dulu Wamenaker Trans, Saudara Noel, ketika bekerja sebagai tukang ojek online tahun 2016, hirupna jujur. Tapi ketika jadi Wamenaker Trans kemarin, menurut statement yang disampaikan oleh Ketua KPK, dilantik bulan Oktober, bulan Desember geus nampa duit 3 miliar. Di mana nu 3 miliar hasil meres kaum buruh dan pekerja. Urusan K3 kuduna 275.000, hiji buruh teh mayar tepikeun ka 6 juta. Sim goreng naros ka ibu-ibu. Waler sing jujur. Bapak-bapak kemungkinan selingkuhna nalika seueur artos, nalika teu gaduh artos. Jujur. Seueur artos. Mun kitu carana, ibu-ibu sok ngaduakeun carogena seueur artos, sakedik artos. Geus tah kitu. Pan ibu-ibu teh ripuh dikitukeun mah. Langsung ke heueuhnya. Hayeun we didoakeun sing beunghar, padahal kemungkinan ya bukan kepastian. Kemungkinan orang berbuat buruk ketika dia punya modal. Jadi menang gaji sabulan 800.000 sabulan. Pamajikan hiji, budak 2. Kumaha cara salingkuhna?
meuli bensin wae hese. Matakna anu gajihna sakedik, Pak. Bapak teh kedah syukuran. Kemungkinan bapak salingkuh saeutik, kecuali bapak kasep kacida. Nya ke arah keneh nya Bu kasepna. Ieu mah teu pati kasep, duit teu boga kira-kira. Model eta anu alsok nyokot salaki batur kanu kitu kabitaeun moal. Jadi lamun salaki teu boga duit eta teh teu kabi teu pikabi taeun. Janten hoyong seueur artos sakedik artos. Keukeuh dah. Langsung ngadoana teh kieu Ustad, abdi mah hoyong pun lanceuk teh seueur artos tapi jujur. Tapi bager, teu salingkuh, soleh. Tuh. Katawis ibu teh hoyong kitu nya. Matakna canak caroge kapangaosan. Engke mah tiap ahad isuk-isuk teh ba'da subuh kieu. Mun bapak teu milu ka mama, kitu atuh. Matakna beruntung ya, ini yang bapak-bapaknya datang. Iya bapak-bapak nu sumping garwana dicanak teu? Bapak ka dieu pedasieun ku garwa tapi hoyong ngaos. Anak itu fitnatun. Pinter ku pinterna tetep kudu hati-hati. Bodoh ku bodohna tetep kudu hati-hati. Sabab lamun aya sepuh budakna bodoh, akhlakna goreng, resepna maok, nu dipaok ku nu bodoh mah moal gede. Tapi lamun nu dipaokna ku nu pinter tara leutik. Tapi tong ngaduakeun budak bodoh. Komo cek nu itu mah tuh, cek ustad sesat mah kieu. Maning pinter tad kunaon nya dina korupsi lagi badag. Yang kedua kan selain fitnatun disebut juga zinatun hayah. Perhiasan. Kalau ibu pakai perhiasan kan ditampakkan sama orang lain. Kalau anak kita pinter, anak kita tumbuh menjadi generasi prestatif, kita biasanya membangga-banggakan anak kita. Tuh tinggalipun anak ya Allah, nemege nikah 2 tahun, alhamdulillah, tos gaduh panglinggihan agre. Tuh tingali itu teh pun anak, anu aya dina acara imtihan teh, eta teh alhamdulillah hafalan Quran tos 5 juz. Bangga. Tapi lamun anak jadi aduun kadang teu diaku. Ibu-ibu keur ngagunuk eta di pasantren. Tiba-tiba aya ibu-ibu nu ngobrol kieu. Apal teh cenah eta aya budak kelas 2 mualimin baung pisan. Saha ngaranna Tatan. Inungna Tatan aya di dinya. Ece apal ka Tatan cek inungna Tatan teh kieu. Duka saha eta teh? Kunaon dadun. Teu diaku we. Tapi lamun aya Tatan nu pinter, nu digigireunana tatangga Tatan, tingali eta teh namina Tatan. Hafalan Qur'anna 30 juz, pinter, jaba manis budakna teh. Yeuh, Tatan teh lain hiji loba. Ieu mah keur ngobrolkeun Tatan nu lain. Tingali cenah. Mani pikayung-yuneun, hafalan Qur'anna ge 30 juz, ceuk nu ieu teh. Ari anak ece sabaraha? Pokona mah ieu mah Tatan mah 30 juz. Nya ari anak ece sabaraha? Pokona Tatan mah 30 juz. Kunaon si ece teu ngajawab wae sabab juz 30 ge budakna teu nya. Urang Persis ayeuna boga wakil menteri namina Profesor Atif Latiful Hayat. Eta kabeh mani asa jadi dulur. Apal teu? Eta teh Ustad Atif kantos ngaos ya di Katapang. Wow hanteu teh sasalaman can pernah dulur lain tapi hayu dia omong-omong eta teh abdi kantos ningali Ustad Atif di Katapang nu alit-alit. Nah gimana caranya biar nggak jadi aduun? 3, 1 tarbiyah.
Sok sebagai bentuk kesyukuran kita teh punya keluarga baik, tarbiyah anak-anak kita. Naon tarbiyah teh? Tarbiyah itu, taklim itu, takdib itu di dia Ustaz Iqbal, lulusan UPI bahasa Arab. Sayangnya bahasa Indonesia itu punya keterbatasan kosakata. Tarbiyah, taklim dan takdib kalau ditransliterasi dalam bahasa Indonesia semuanya maknanya sama, pendidikan. Padahal stressing pointnya beda. Tarbiyah mendidik dengan cara memaksimalkan seluruh potensi yang terdapat pada diri anak-anak kita. Ingat, anak-anak kita itu mulia, anak-anak kita keren, anak-anak kita itu unik, dan dia adalah anugerah terbaik yang Allah berikan kepada kita semua. Sad pun anak mah ranking hiji wae top. Naon nu saena matematika, sok ditarbiyah matematikanya, maksimalisasi agar suatu saat dia jadi profesor matematika. Sad pun anak mah akademikna buruk sadayana, nahu sorof balagoh mantik fikih usul fikih kabehanana penten 4, matematika fisika kimia penten 5, bahasa Indonesia bahasa Inggris bahasa Arab bahasa Sunda penten 6, belet pun anaknya. Tapi sad pun anak teh jago main bal. Sok sina main bal. Dunia tahu kalimat Id Mubarak karena Samir Nasri, pemain Arsenal, beres ngegol membuka bajunya, lalu kemudian di dalamnya ada baju tipis, di situ ada tulisan Id Mubarak for all Muslim all over the world. Orang jadi tahu bahwa hari besar umat Islam itu Idul Fitri dan Idul Adha. Dakwah. Bapak Ibu rek teresep sakuku mahage karaka Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo teh gajihna saminggu 35 miliar. Sapoe 5 miliar gajihna. Ngan ukur ngudag bahasa geus menang bola dioper ka batur. Eueuh gawe eta jelema. Nalika Ronaldo budak, tiap ujian penteuna teh 5, penteuna teh 4, ngahruk kanu jadi bapana, bapana tukang sol sapatu. Ka bapana teh ke, Pak, kumahanya abdi teh penteun teh leutik wae. Abi masih gana teu boga masa depan. Bapana ngarti tarbiyah, ditangkep nu jadi budak. Ku bapana teh kieu, teu naon, hidup mah bodoh siga bapa. Tapi hidup mah tarik lumpatna, hade nyook bolana, ku bapak engke disakolakeun ka sakola main bal. Dan catat, Ronaldo itu bukan hanya gajinya yang 35 miliar, tapi akhlaknya juga kalau dalam ukuran kemanusiaan biasa, akhlaknya mulia. Naon mulyana? Ketika terjadi pandemi COVID-19, seluruh hotel yang dimiliki Ronaldo diubah jadi rumah sakit. Gaji dokter jeung perawatna dibayar tina gaji main bal. Hade eta jelema tinggal sahadat. Lamun sahadat jadi Haji Ronaldo, urang undang ka Katapang. Gitu. Ditarbiyah dong. Ieu mah aya budak Ustaz. Pun anak mah ya Allah tiap poe hulang jentuh. Di sakola teh cicing we kieu Ustaz. Tara ngajawab, tarana naon. Kira-kira pantasna jadi naon? Security bank. Ustad pun anak teh tiap meuli motor, tiap meuli mobil diucutan sagala rupana. Bakal jadi montir. Saat pun anak teh ayeuna we turun ungah eta tina kolomeran, bakal jadi presiden. Panu geus aya nu kitu, hayeuh we turun unggah. Ka kolomeran jadi presiden. Matakna bapak lamun turun unggah ayeuna moal bapak mau jadi presiden, geus telat, Pak. Sok ditarbiyah. Ieu mah budak matematikana goreng. Hayeuh dileskeun matematika, puguh teu bisa. Simkuring bodoh matematika na bu, matakna pun bapak teu nyakolakeun simkuring ka jurusan matematika.
Nah, ada mantak jadi stres ka budakna, simkuring disakolakeun ka bahasa Jerman. Margi di keluarga simkuring mah keluarga multilingual. Sadayana di rorompok simkuring mah pun bapak, pun biang, pun lanceuk, sadayana sakolana jurusan bahasa. Makanya saya ngelihat nilai IELTS dan TOEFL anak saya bagus, nggak kaget. Kunaon kuat getih tinu jadi bapak jeung indung margi pun bojo bahasa Arab. Simkuring ningali nilai murang kali simkuring matematika penten 7 atoh sabab bapak nama baheula ujian nasional nilai matematikana 2,75 teu era simkuring mah. Ustad kumaha ustad eta belet matematikana hirup tapi keun kaina genut deh. Tapi coba kalau dulu ayah saya ketika matematika saya jelek lalu kemudian ayah bicara buruk, tidak mendoakan dan memaksakan saya untuk terus harus bisa di bidang itu, maka potensi yang lain tidak akan tergali. Mantak nanya Kang, ieu murang kalihna sanes. Ieu teh bakal jadi menteri keuangan. Kunaon budak-budak nyekel duit 5.000 itu. Amin ya Kang nya, enggak apa-apa, pegang aja uangnya enggak jadi masalah. Gitu. Sok lamun iya jadi menteri keuangan, insya Allah APBN kita akan sehat. Tidak hanya tumbuh ke atas, tapi juga tumbuh ke samping. Tidak hanya pro growth, tapi juga pro poor. Tidak hanya pro pertumbuhan ekonomi, tapi juga pro kesejahteraan. Eta menteri keuangan teh. Dina bahasa Imam Al-Mawardi disebut Hizbun Darun. Dalam bahasa yang sekarang disebut dengan welfare state, negara kesejahteraan. Kedua, taklim. Taklim teh transfer of knowledge, transfer ilmu pengetahuan. Sakolakeun budak teh. Catatnya, ini catatan sekolah. Kunaon urang nyakolakeun budak sabab urang teu mampu ngadidik budak. Tong legeng. Jadi kalau kita datang ke pesantren Katapang, datang ke sekolah-sekolah di wilayah sini, menitipkan anak kita, tolong titipkan anak kita dengan kesantunan dan keadaban. Matakna di simkuring mah di sekolah simkuring nampi murid dengan catatan sepuhna akad. Kalimat akadna kieu. Bapak, Ibu, nitip pun anak margi simkuring jujur teu tiasa ngatik ngadidik pun anak, ku jalaran kitu dititipkeun ka sakola. Mangga didik murang kali simkuring sangkan janten generasi tafakuh fiddin. Lamun kanyataan anak kitu kolot moal ngaguna sika nu jadi guru. Ku guru disentak laporkeun ka polisi. Ku guru diciwit laporkeun ka polisi. Padahal kolotna nampiling nyiwit tiap poe. Itu enggak adil. Contoh ya. Ada orang tua punya anak kelas 1. Budak kelas 1 teh atuh. Kalacat naik kana kursi. Gajleng turun. Suatu saat jatuh. Eta kolot ngagantawang ka sakola ka kepala sekolah. Saha wali kelas-kelas 1. Kumaha menawi? Eta cenah teu bisa pisan cenah ngurus budak. Manya cenah pun anak teu pikeun kalabuh. Eta guru na cenah kumaha adabna. Saya kalau ketemu dengan orang tua gitu, saya nggak bakal marah. Saya cuma bakal ngomong gini. Ibu, bapak, di sekolah simkuring teh sakelas maksimal 20 jalmi. Hapuntennya bilih murang kali ibu teu katalingakeun, gebis sakali. Simkuring hoyong naros murang kali di panglinggihan ibu seberiji. 3 Ustad kantos gebis, kantos. Aing mangurus 20 labuh hiji wajar sia teh. Sia mah 3 labuh tiluanana. Matangna tong legeng. Ustad kunaon sih pun anak mah teu apal 5 juz. Babaturan sakelas nama 5 juz. Saya bawa anak yang hafal 5 juz, saya tanya, kalau kamu pulang sekolah sok di murojaah tara ku sepuh. Osok cenah abdi. Anu ieu osok tara.
bapak nanti tunggu balik sia. Ini taklim. Dan ketika kita taklim, mata pelajarannya dalam garis besar dua. Satu, ilmu yang sifatnya fardu ain, yang kedua fardu kifayah. Beresan heula nu fardu ain. Ilmu agama beresan heula. Urang teh camat calon mayat. Pertanyaannya, urang ngosok nanya teu ka budak urang, lamun bapak maot siap teu ngurus bapak? Beberapa hari yang lalu, setibanya saya di Kuala Lumpur, kebetulan saya ada agenda di Kuala Lumpur kemarin dari mulai hari Senin sampai Jumat, saya tiba-tiba dapat pesan. Yang sakit saya, yang wafat adik saya. Adik bungsu saya wafat di usia 34 tahun. Serangan jantung. Pas dugi pisan ke Kuala Lumpur International Airport, simkuring nampi WA. Tigarwana bihani. Mang Ivan parantos ngantunkeun. Saya jawab, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Urus sing leres. Yang ngurus cukup keluarga saya. Karena bapak alhamdulillah mendidik kami bisa ngurus. Di mandianana di rumah sakit ngan ukur ke keluarga, dan keluarga kami adalah sedikit dari keluarga yang kami sudah mempersiapkan kain kafan di rumah kami. Saya itu punya kain kafan untuk 6 orang. Disimpan di lemari khusus. Dan saya sudah menyampaikan, kalau suatu saat bapak meninggal, papa meninggal, urus sama anak-anak. Gitu. Eta nu penting. Kabayang teu, kolot urang maot, urang ngadeg di payunan sepuh urang teu bisa bacaan salat. Pan teu bisa muruhkeun nu kitu mah. Matakna didik budak urang teh. Jangan geus bisa can salat. Geus bisa can ngurus jenazah. Bisa teu bacaan salat jenazah. Lamun mamah maot ujang geus siap can. Gitu. Itu ilmu yang sifatnya fardu ain, ilmu ibadah. Nu lain fardu kifayah, dokter, kedokteran, otomotif, yang lain itu fardu kifayah, cukup sebagian orang tahu. Nggak usah semuanya di sini masuk ke fakultas kedokteran. Lamun kabeh jadi dokter san werek disuntik. Itu. Dan yang terakhir takdim. Sebelum ditutup saya pengen minta bantuan ya. Nanti pas beres ngaji, ini bagian dari adab, tolong saya yang pulang duluan. Ibu bapak duduk dulu. Nya pang panometer ya simkuring. Dari antosan 730 di rencong. Jeung teu kudu milu deui geus baralik ke. Lieur bisi teh mana sarua. Ta'dib. Apa ta'dib itu? Beradab, memperadabkan anak-anak kita agar akhlaknya jadi akhlakul karimah. Katawisnya anu angkatan kapungkur cobi dina diajar tinggal si dakep bari balem. Sabab baheula mah murid nu hade teh si dakep bari balem, matak lamun guru nanya tara anu ngajawab. Da si dakep bari balem. Lamun erek balik ka imah, simkuring masih kena inget sok ieu. Yang duduknya paling rapih, pulangnya duluan. Eta teh salah. Justru anu moyeg titah balik eta teh. Anu rapih mah betaheun kenehkeun we antep. Tapi apa coba fungsinya? Kan fungsinya biar kita beradab. Tadi simkuring di ditu kan aya bapak-bapak nu ngalangkung kono terakhir. Malik heula ka simkuring make kieu sagala. Eta teh adab. Ngalangkung urang teh rengkuh, eta teh adab. Tadi saur panitia ustad atuh anggo senalna tuna. Da ieu teh karpet. Eta teh adab. Ulah kira-kira pada ustad beda jeung batur henteu sia teh sarua. Cokor kotor mah teh. Buka sia teh. Ngewa aing ningalina. Gitu. Tadi simkuring nyimpen sendal di dinya. Sad atuh anggo. Data tadi atuh MC na kitu make atuh. Kuring jadi era. Itu adab. Sok belajar pakai adab.
Ngaos teh jam genep. Jam genep teh tu jam 5 leuwih 58 menit 58 detik plus 1 detik eta teh jam genep. Lamun urang gaduh adab sadayana tepat waktu kan simkuring nalika tatih di dieu teh moal aya nu ngalangkung deui da sadayana tos calik. Tah anu nyebut yah ge eta teh kurang adab. Eta teh dulur maneh anu telat teh. Kadulur kudu ruhama bainahum. Tong diyeh-yeh. Cek nu diyeh-yeh teh kieu. Da urang mah telat mah kumaneh tuh da teu disampeur tadi. Mana naik mobil urang dititah lempang. Padahal di hareup kosong. Nah gitu. Jadi ingat ya kalau saya ngaji lagi di sini jam genep kita mulai jam genep. Siap teu? Siap. Kanggo abdi wungkul atuh nepi kanggo nu sanes kayak gitu. Ah, gitu. Nya sing balager nya. Hawatos sing ada tos sarepuh kieu mah nya teu bager-bager. Sok pun adi ge 34 tahun ngantunkeun. 34 tahun jago futsal. Sehat. Tiba-tiba maot. Jeung sing emut maot mah sadayana ge tiba-tiba. Matakna tong ngobrol engke upami caroge ibu atanapi garwa bapak ngantunkeun teu kedah ngobrol ka simkuring kieu. Ustad ieu teh tiba-tiba. Pun lanceuk teh maot. Heueuh da maot mah moal make undangan. Moal make pemberitahuan matakna kieu. Anu geus di ICU we kieu. Ustad di ICU teh eta teh ya Allah nadina teh tos sae tapi tiba-tiba maot. Padahal geus pugus ya teh di ICU. Ustad, pun lanceuk teh da sehat eta mah teu pira katubruk ku truk ngantunkeun. Lain teu pira atuh. Ustad pun anak pun lanceuk teh cenah nuju nonton konser. Tiba-tiba ngantunkeun meureun jantungna teu kuat ngadengekeun dangdutan tarik teuing. Matakna nyapanya punten ya ka bapak-bapak, lamun aya dangdutan dina acara 17-an tiasa teu bapa mah sidakep bari balem. Ongkoh anggota Persis tapi mirucaan teu baleg nae ka luhur mawa duit 2000-an tuluy di kieu disawer ari nyawer jang pembangunan PC Persis Katapang teu angeus-angeus. Tadi saur Pak Ketua Ustad tos 80% sok 10% deui beresan. Sabaraha Pak Ketua 10% deui teh? Ieu tiap ngaji simkuring nanyakeun ieu. Sok beresan. Kamari atuh da diumumkeun Ustad Hilman sabaraha kamari teh basa ngaos simkuring teh? 2.700.000, 3.200.000 lila atuh ce. Ayeuna 3 juta coba. Padahal nu hadir ieu 1.000. Lamun kabeh 10 ribuan 10 juta. Berarti lamun 3 jutaan ieu teh. Ya, yuk urang bismillahan ya. Ayeuna mah tiap ngaos minimal nu dilebetkeun teh 5.000. Siap moal? Oh, siap geuning 5.000 mah. Kumaha lamun 10.000 siap moal? Siap. Caknya. Pokokna mah engke lamun aya nu nyanak kardus, aya nu ngasupkeun 5.000, sabab janjina 10.000. Pak, punten 5.000 deui. Cek nu lain tah, sad aing mah moal ngaji we gitu. Henteu ya mah mung eta nya mung saran. Teu sawios 2.000 ge asal ikhlas. Ya Allah, teuing naik bus Prima Jasa ti Jakarta ka Cicaheum. Mayar 2.000 nepi moal. Bapak Ibu hoyong ka surga. Ka Jakarta wae 2.000 teu cukup. Aya ka surga ka 2.000 cekap moal. Tuh kan, tuh jawabanna cekap asal ikhlas. Lamun 2.000 eta anggeusna bareng jeung anggeus Prabowo siganang ke. Kono mah janjinya sateu acan Prabowo liren. Urang beresan heula gedungnya. Engke lamun beres, urang syukuran di ditu. Nya. Urang nanggap. Ustad Ucu.
Urang tanggapannya sadayana. Keun nu mayarna simkuring. Simkuring hadir sebagai jamaah. Asal beres kantorna. Nya, ieu mah janji. Nya Pak Ketua PC nya, urang ngayakeun syukuran, ustadna simkuring anu masihan nafaqohna. Simkuringna mah moal berek cicing aing mah. Hayang ngasaan diuk, ustadna di dieu, kuringna di beh dinya tah. Salieur kumaha. Tos we nya kitu nya ayeuna mah. Sing emut. Caralik heula simkuring bade wangsul di payun. Terima kasih atas segenap perhatiannya. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati kita dan mohon maaf atas segala kekeliruannya. Mudah-mudahan kita akan berjumpa dalam keadaan yang lebih baik. Aku lu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun. Cik nurut moal. Jazakumullah khairan.